Ya Allah, abdi hiji hamba nu pinu awakna ku dosa, rumasa ayeuna rumasa karasa, ayeuna karasa sangsara, ayeuna sangsara nalangsa, ayeuna nalangsa sok ninggalkeun salat 5 waktu, sok ninggalkeun saum anu fardu, sok alim nyiar kana ilmu, dosa ageng alit ge dipaju, ayeuna abdi rek janji ngadosa moal deui-deui, rek nyieun anu mantak nyeri, dosa lirhinis nyiksa ati, mugi Gusti maparinan kakiatan jisim abdi, dina nyepeng iman Islam ku gogoda ieu zaman, margi dina ieu zaman seueur pisan kaanehan anu matak ngahancurkeun keimanan kaislaman, mugi Gusti nang tayungan ka umat agama Islam, sing dikokohkeun keimanan, sing ditumbuhkeun katakwaan, sangkan kenging kabagjaan di dunya sareng akhirat, ku margi Allah teh kawasa